Sunda nu endah gemah ripah wajinawi, tapi kiwari geus buti muara asri deui sabab warisan geus peren dicekel para gege. Cek wangsi yang Prabu Raja Sunda mubahla. Wilujeng sumping Bapak Ganjar. Aduh. Miwah Ibu. Aduh. Lancar tadi di perjalanan, Pak? Lumayan, macet, Pak, macet. Ah, teu sawios da anu penting mah tos dugi. Nuhun, nuhun. Hae, dupi ieu teh galih teh ya? Nuhun, ieu galih. Meni pangling, meni tos apaan tadi sareng Bapak? Hatur nuhun, Bapak. Salami ieu teh Bapak tos ngarawat rorompok sepuh abdi. Meni saya ketinggal nanti ayeuna masih keneh bersih gitu, Pak. Sakadah nama abdi anu ngahaturkeun nuhun teh. Wirehna Bapak Ganjar anu tos legok tapak genteng kadek ngawulang di kota nyitak siswa-siswa berprestasi ayeuna kersa ngalih ka dieu ngawulang sareng ngadidik murang kalih di dieu mugi-mugi ku ayeuna Bapak di dieu teh prestasi murang kalih di dieu teh tiasa ngaronjat. Amin. Amin, Pak. Amin. Mangga atuh, Pak. Mangga, Bu. Ngeleson heula. Kami teh ibarat pangangon anu bumela anu daek belapati ka domba-dombana. Domba-dombana ngadarengekeun kana sora pangangonna. Domba-dombana ngadarengekeun sora pangangonna. Parudak, aya anu kedah didoakeun. Oh, Pak Guru nu enggalnya. Laras, ayo urang ngadoakeun. Ayo. Barudak, ayeuna tiasa ramang deui. Yeay! Nguping-nguping, anjir tuh kenapa Ganjar, Laras? Laras, abdi teu aranya. Dinda, hayu urang uih.
Halo, Rip. Sae. Ya, kumaha deui atuh, Rip? Tugas bapak urang si Didi ieu. Oh, ya jelas, ngeunah di kota atuh batan di kampung mah. Didi mah segala hese, Rip. Sinyal ge hese. Kumaha? Halo, Rip. Halo, Rip. Karege diomongkeun langsung karasa ku sinyal. Saha tulih, Arif eta teh? Mohon, Pak. Heuh, kenceng naik deui. Ayo orang buru-buru ini. Ayo kok. Hatur nuhun Kang atas kejadian tadi Kang. Ya sami-sami. Oke, mudah-mudahan minggu depan ya job day. Oke, di calling day. Oke. Yang kesan calling anak. Mana mak? Dewi gelis. Kira badai nyerpis motor teh, mesinnya tos terauseun. Sabarnya kasepnya, bapak teh masih kena ngempelkan artosna. Nanging tong lami teh nyapa, upami motor nang mogok wae, begah ngado dorong napa, capek. Anggap wae atuh hidup teh olahraga. Pan kapungkur ge basaker di kota, anjeun teh resep olahraga lin. Ay bapak eta mah di gym, lain ngado dorong motor mogok. Nyata selah, ayeuna urang kalbet teh lainnya. Kali, mana yang mau budak kota? Tuh, tingali. Eta ibu kota teh. Dugi ka milarian resep wae ge tingali geura. Milarian online. Kenapa nya Pak Abi gentos acuk heula? Sok. Kumaha bade online ari bapak? Sinyalna oge teu aya. Bade masak oge teu aya ovenna. Geuning kieu nya. Nganggo oven box teh. Yuh, janten we tutung. Aduh, punten ya, Pak. Bu, urang ngalih ka dieu teh kedah adaptasi. Nya adaptasi kana sadayana, Lin. Mohon leres, Pak. Nanging sapagodos sareng kasepakatan urang kapungkur, urang ngalih ka dieu teh kanggo ngabantos warga di kampung ieu. Jantan urang kedah satekah polah ngupayakeunana. Sanaos teu sagampang emutan urang ya. Nyata sakieu atuh Bu. Ayeuna mah urang tilampahkeun naon anu janten tujuan urang. Ayeuna bapak bade gentos salacuknya. Bade jeung ka ditu rasa. Mohon mangga. Mah, nah sih, dangdosna mending jika kita pisan. Memangna kunaon? Apana tos manggung? Ame seueur jalmi anu resep kana pidangan mama. Saweran lagi pasti lagu bakal seueur. Ah, mama mah ngisinkeun wae. Janten wedding singer we mah. Jabatan jadi penyanyi dangdut. Thank you.
nana. Sambalnya kayaknya nak pakai ditunya, gelisnya. Ya. Teh ngarana Laras panya. Manehna emang sok sorangan gitu. Nya eta Laras. Disaprak ka siji oge manehna asup sorangan wae. Keluargana ge mistis. Sembarangan maneh piraku. Asli warga-warga di dieu ge geus padanya ho. Keluargana memang aneh. Maneh mah. Sian ayeuna teh. Ah, orang cobian tawisan sayurna atuh kitu mah. Punten. Sayur, Bu. Oh. Mangga sayur naon, Bu? Abdi icalang sayur asakan, Bu. Oh, naon wae tuh, Bu? Eh, kedap ibu teh warga anyar di lembur ieu nya. Sumuhun leres, abdi nebe ngalih ti kota. Oh. Margi pun lancek ngalih tugas ka dieu. Oh, ibu teh istrina guru SMA nu anyar. Pak saha cek budak teh kedap? Pak Ganjarnya. Sumuhun leres. Oh, muhun. Naon wae ibu ieu teh? Oh, ieu ya, abdi teh icalan asakan, Bu. Ieu teh sambal andalan abdi, sambal cetar. Elah lah orang kota mah ku sambal abdi mah. Kan tenan, Bu. Mana atuh nu sanesna? Aya ieu, aya orek tempe. Orek tempe oge atuh nu abdi mah meni puleun. Ieu oge henteu beye, raos pisan bade ieu sareng sambal. Mohon atuh. Mohon. Tos wae sakitu. Sabaraha lagi, Bu? 10.000. Sakedapnya abdi mangga nyada heula atosna apa sakedap. Ibu, abi mau bade ngemutan. Ibu teh kan warga anyar di lembur ieu teh. Omatnya, ibu teh kedah hati-hati. Tuh, kata tanggi nu bumina di ujung lembur ieu tuh. Anu bumina parowek. Nya. Mohon atuh ibu, mangga abdi bade kalebet heula nya. Mohon, hati-hati nya bu nya. Mohon mangga, mohon. Bu. Mak ngiring uwi. Teu bisa, Mak. Ah, naha. Papa atau saya orderan ye. Ya tinggal mah burat atuh bapak mah. Ya terus kudu kumaha? Ya, atuh tuluh bias. Ya. Mangga hati-hati nya. Ya. Hetet geura-geura. Naon deui? Awas omat tong cunihin. Siap, Mak. Nya. Ya, so, siap. Mangga. Dan pamajikan mau balanjaan berat sih. Kalakah mikiran we orderan. Hah, dasar. Pak, dilihat heula geura mang penghaneut. Aduh, ieu pamajikan bapak teh keur geulis teh bageur deh. Ngarti pisan. Bapak teh keur hoyong enteh ayeuna teh. Nuhun ya, nuhun. Pak. Hmm. Tadi siang waktu ibu meser sayur, tukang sayurna teh nyeros kieu geura ka ibu. Nyeros naon? Hati-hati cenah. Kata tangga nu imahna ditung-tung itu. Oh. Bu kieu nya aya namanya. Urang mah kudu tetep we hade-hate. Tapi sanaos kitu oge eta sae kanggo urang taki-taki. Nya.
Saya nama kalau aku mau oge orang mah tetap kedami kasih. Kata tinggi orang. Nu penting mah orang mah tetap remi damel kehadian. Orang mah ngabantosan sakamampuan orang. Salangkung nama. Kita mah urusan Gusti. Ya, laras, itu saya juga nama. Sok atuh Pak, dilihat deh lah. Ya. Mang penghanet ya. Atuh nun. Atuh nun. Katampinya. Mun. Tah barudak. Ayeuna buka buku latihan halaman 43. Cok baruka. Atas. Atas, Pak. Atas, Pak. Sok ayeuna kerjakeun tugasna. Bapak hoyong tugas ieu rengse sateu acan istirahatnya. Ngartos? Ngartos, Pak. Rizky? Abdi, Pak. Kadi. Apa teu kunaon laras teh asup sakola? Henteu, Pak. Namung memang akhir-akhir ieu laras langki hadir. Saurna mah tos lami teu damang. Ya udah, sok calik deui. Abi bade ka bumi Rizky lah nya, bade ngerjakan PR. Oh, bade ka bumi Rizky, kalau resana tuh. Bapak ge enak teh bade ka bumi PR teh. Tuh tinggal di aya berkas nu kedah disaurkeun. Tapi sate acana bapak bade ka bumi Laras. Bade naroskeun ka mana? Perkawis kesehatan Laras. Ka bumi Laras, Pak. Mohon, ka bumi Laras. Kunaon gitu? Henteu, Pak. Rada benten jalmina, Pak. Nyata sekila doakeun we bapaknya. Supados bapak tiasa ngabantosan laras. Ya, nyatos. Sok atunya, ada gitu. Cipayun ya, Pak. Ya, ya, sok, sok. Hati-hati di jalan, ya. Ya, Pak. Sampurasun. Punten. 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 Sok ayoy. Eh, Bah, punten, Bah. Abdi Ganjar, guruna Neng Laras, Bah. Teh naon deuna ka dieu? Ieu teh Neng Laras teh teu sakola tos lami. Adi bade terang kabarna kumaha perkawis kesehatan Neng Laras. Nya eta geus diperiksakeun ka sababaraha dokter tapi can kapanggih penyakitna. Oh, tapi tos dilandungan, Bah. Geus dicoba ku sababaraha ubat tapi tetep can kapanggih hasilna. Oh, kitu, Bah. Bah, punten ya, Bah nya. Tadi abdi tos kapengker terus ningal aya parukuyan. Kangge naon ya, Bah nya? Oh, eta
eta teh pakakas tradisional anu gunana keur nulungan jelema anu butuh. Oh kitu bah. Nya ngan ayeuna abah teh keur bingung. Semah nu datang beki nyeutikan. Rajeun ge anu datang eta teh. Semah ti jauhna. Artina upami kitu mah penghasilan abah teh nyakedikan panginternya banyak. Geus pasti eta mah. Nah teu aya kitu aya warga atanapi pita tanggi anu ngabantosan abah. Upami teu aya, abdi tiasa ngahubungan abah kanggo ka Pak RT. Teu perlu. Kami mah embung ngalibatkeun warga di dieu. Tapi pantos ilaharna upami sasami tatanggi teh silih ngabantosan. Ulah ngalibatkeun warga di dieu. Janten ya kinten-kintena naon anu tiasa dibantos ku abdi bah. Panginten ieu tiasa ngabantos kaprayogian abah. Nuhun, ieu ku kami rek mawa silaras ka gunung. Di ditu abah boga guru susuganan bisa nulungan. Ka gunung. Ke. Kumaha bah upami ku abdi laras bade didoakeun we lah ka Gusti. Soalna upami urang ngandelkeun kawasa sanesti Gusti sok aya tuntutanana bah. Itu mah guru abah. Moal nuntutna naon? Sumuhun bah. Sanes guru abah, tapi kawasa anu dipengkeren guru abah. Rerencangan abdi ge kantos ngalaman model kitu bah. Eta mah malihan murang kalina dijantenkeun tumbal. Maneh ulah ulu biung kana perkara ieu. Ieu urusan kami keun kami wae nu mere sunana. Maksudna sanes geus jelas. Maneh teh sarua jeung warga di dieu. Anu curiga ka abah lamun ngubaran teh sok make tumbal naon. Pak. Mana yang kenal ka dieu? Asup Pak Jero. Asup. Maneh ulah coba-coba mapatkan ka abah. Urusan maneh di hadapan abah. Sekali. Beak. Sabaraha geulis di mana heula? Di babaturan. Baturan nu mana? Kadina ayeuna seueur pameget anu resep. Tapi dina tanya rios ka mamah, bade ka mana angkat sareng saha wita bu sabaraha? Mamah nguping, dina dipasang susuknya. Susuk? Mama mikirna dina jiga mamah. Baheula mamah nu sok make susuk. Geus mah di bakanku kembang sagala. Eta mah baheula dina baheula. Kumamah geus dipiceunan, geus dilepas-lepaskeun. Mamah embuh makin karar itu deui. Justru ayeuna mamah sieun dina kagoda ku Han sarua jeung mamah. Lamun dina make, kunaon mah? Mamah bade ngahakiman dinda. Mamah teh teus gonta-ganti lalaki, geus mampa pisah wae. Kapungkur, mamah teu ngadamukeun dinda. Supaya teu nyangkeut tanpa bagas. Geus apa lalaki na teh teu balik. Tetep we nikah. Nu nyari mah Dinda mah. Dinda. Tapi syukur. Oyag-oyagan. Wengi harita estu pikasina pisan pak teu nyesa sapeteng-peteng atuh. Laras
pikeun tumbal sarerea arah dihampura dosa sangkan hirup waluya sabab zaman bakal ganti.